Halaman 445. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa man yaqnutu min rahmati rabbih illa dhallun. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in illa imra'atahu qaddarna innaha minal ghafirin. Qala madau Nabi Ibrahim, wa may yaqnut min rahmati rabbih illa dhallun. Wa may yaqnut jeung teu aya saurang ge anu sok mutuskeun min rahmati rabbih tina rahmat pangeranana ieu si jalma saha illa dhalluna kecuali jalma-jalma anu sesat. Dhallun tina kata dhalla terjemahanana rupi-rupi terjemahanna teh aya dhalla teh hartosna tersesat. Tapi lamun ayeuna diistilahkeun kana istilah anu sanes mah sapertos ayeuna barang anu leungit disebut teh bolah hartosna leuleungiteun sesuatu anu hilang. Jadi teu sadayana di hartian sesat engke anu ngabentenkeunana diantawisna siapul kalam. Ulah dibikeun kan terjemahkeun wa wajadaka dolan pahada majarkeun teh Kanjeng Nabi pernah tersesat. Jadi lamun tersesat ayeuna dina akidah mah jadi gagal paham gitu. Jadi salah memahaminya. Bisa kapahung hartosna dolah teh. Bisa tuh. Tuh. Lamun bahasa urang mah naon ieu teh tuh jat apal kaler kulon kieu teh linglung. Saya kan usap korot. Tapi linglung teu apal arah. Jadi teu aya saurang oge anu sok mutuskeun kana rahmat Allah teh kecuali jalma sesat. Bahkan seorang alim anu sok mutuskeun kana rahmat Allah leuwih alus sibatan jalma mending kana jadi jalma bodoh anu teu mutuskeun kana rahmat Allah. Jadi hal-hal anu mata nimbulkeun kana putus asa tina rahmat ulah dilaksanakeun. Kan dina ceritana gitu. Jelema anu geus ngabunuh 89 urang. Bebeja ka hiji ajengan, cenah ieu mah geus ngabunuh 89 Mbak. Moal dihampura. Cek tukang ngabunuh kagok aing moal dihampura. Paehan eta ajenganna. Jadi 100 sekalian dijegeun. Jadi nu ngaranna ayeuna keterangan dina agama bahwa jelema anu kieu bakal jadi ahli neraka, innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim. Eta kan dawuhan Allah. Jadi anu memponis si eta neraka, si eta bagian ka surga teh Allah boboganna. Ai urang mah bagian dai, bagian anu ngajak. Kumaha ieu jelema anu pagaweana pi neraka jeung Allah supaya tong tulus asup ka nerakana. Digeuing ku urang. Jangan masalah tuh dibebaskeun. Kakara jadaek insya Allah kakara datang ke masjid. Geus ditumben-tumben. Jadi momen. Wah ini kan hujan jadi ya. Tara-tara disasari ke masjid. Jadi momen. Akhirnya kan ngomong gitu, aing teh ngomong, asup ka masjid diomongkeun, asup ka masjid ayeuna diomongkeun dewe wae. Aya tegasna layak nutu. Aya tegasna layak nutu. Henteu mutuskeun min rahmati rabbih, tina rahmat pangeranna ieu si jalma
saha illal mukhtiuna kecuali jalma anu saralah. Pilih musannif panginten nafsirkeun sesat dina anu umum gitu kan. Sehingga ditafsiran Syekh Nawawi nafsiran dolun teh mukhtiun, orang berbuat salah. Kan sakapeung sok aya ustad anu kitu mutus asakeun ka batur teh. Ngan kadewe deui ulah ngadamel aturan anu anyar. Tarojol teh jelema nu karek daek salat. Dengan abdi mah da salat teh karek bisa lohor we jeung asar. Anta nabi maghrib bungkul abdi mah aya nu sejen kumaha bae tong dilaksanakeun eta we heula tong nyebatkeun bae. Ari bisa melaksanakeun eta ulah ditinggalkeun. Nu opat ulah disebutkeun bae tong dilaksanakeun, tah ulah nyebatkeun kitu. Margi urang mah sanes shahibus syariah, sanes anu ngagaduhan undang-undang, sanes anu ngagaduhan syariah. Benten sareng Nabi, ayeuna Nabi mah biasa ngadamel aturan sapertos kitu. Dari sebabna Kangjeng Nabi mah shahibus syariah. Contoh aya jelema anu jimat di bulan Ramadan. Dong Kangjeng Nabi halak tu ya Rasulullah, silakan di Gusti Rasul kunaon bulan Ramadan bulan puasa abdi kalakan lupakan pemajikan kumaha cenah teh aku. Maka kudu tu kiparat. Naon kiparatna bebaskeun hamba, teu boga hambana. Puasa 2 bulan itu tuluy-tuluy. Ya tapi sabulan ge pan teu bisa. Bae kadang-kadang atuh fakir miskin 30 miskin 30 mud. Padahal teh jalma miskin. Ras Kanjeng Nabi teh geuning dina riwayat dina cerita Kanjeng Nabi teh jarak ketuangan teh mungkin teh dibikeun jig bikeun cenah ka jalma miskin itu nya tah abdi cenah pang miskin teh da atuh kumaneh kita jeung anak majikan. Tah Kanjeng Nabi mah bikin aturan sapertos kitu teu jantan masalah. Naon margina Kanjeng Nabi disebutna shahibus syariah. Jantan kesimpulan anak, ponisan anak, keputusan anak teh berdasarkan wahyu. Ayo urang mah biasa gitu kan. Jantan tuturkeun we aturan anu tos berlaku. Ngan upami hoyong masihan kemurahan, nah kan dina bagian retorika eta mah. Upami hoyong masihan kemurahan, kajalmi-jalmi anu kakarek insaf. Baheula menyebutna kakarek insaf, aya ayeuna opan hijrah disebutna. Padahal mah karek insaf teh kasar mah. Ngan hoyong bahasa anu keren, oh urang mah dina karek hijrah. Hijrah di mana? Di Mekah ke Madinah. Illa mukhtiuna kecuali jalma-jalma anu kasalahan tariqal i'tiqadis sahihi karena perjalanan itikad anu sahih fi rabbihim di pangeranna ieu jalma-jalma pala ya'rifuna mangka teu nyahun ieu mukhtiun si'ata rahmatillahi kana luasna rahmat Allah taala. Luas rahmat Allah taala teh masuk diputuskeun seutik-seutik neraka, seutik-seutik jahanam, seutik-seutik musyrik, seutik-seutik kafir. Sudah boga nawa eta teh. Wa kamali ilmihi jeung teu apa kana sampurna ilmuna Allah wa qudratihi jeung kawasana Allah. Wa muradu sayyidina sareng ari maksud sayyidina Gusti urang sadaya Ibrahim nyaeta Nabi Ibrahim bihadzal qauli kalawan ieu cariosan eta nafyul kunuti nganapikeun putus asa an nafsihi tina dirina Nabi Ibrahim. Jadi ngomongan karena diri sorangan dan cek tukang pidato kayak gitu punten dia masalah selamat tahan madiai kameri dia mah kumajak abdi teh ka diri sendiri we ala ablagi wajib netepan kana pang bilagah-bilagahna cara ayat tegasna lae satu aya eta tetep di ka kaula naon kunutun putus min rahmatihi tina rahmat Allah taala. Wa innama allazi jeung pastina ari anu aqulu ngucapkeun kaula eta libayani munafati hali
pikeun ngajelaskeun nganapikeun tingkah kaula li payodoni tilkan nikmatil jalilati kana luberna itu nikmat anu maha agung. Tong leutik harepan sanajan geus kolot oge ari puluna boga budak mah minta tuh aya informasi qala nyarios sah Ibrahim Nabi Ibrahim li Jibrila ka malaikat Jibril ka malaikat Jibril wa ahwanihi jeung batur-baturna malaikat Jibril pama khatbukum pama mangka eta naon khatbukum ari tingkah aranjeun kabeh aya sya'nukum tegasna tingkah kondisi aranjeun kabeh al khatiri anu kakeretegeun siwal bisyarati salian kabungahan ayyuhal mursalun para utusan. Jadi naon atuh maksud sareng tujuan kaayaan aranjeun kabeh salian ti mawa berita ti kabungaheun dawuh Nabi Ibrahim ka malaikat Jibril ayyuhal mursalun hai anu diutus ku Allah qalu ngajarawab nyararios ieu mursalun dawuhna inna sanyana kuring sararea eta ursilna diutus kuring sararea ila qaumin ka kaum mujrimina anu daroraka ieu si kaum li ihlakihim pikeun ngahancurkeun ieu kaum nya di samping kuring ka dieu dawuh malaikat Jibril jeung babaturan ieu di samping mawa berita pikabungahan ti anjeun teh kuring teh diutus ka kaum-kaum anu daroraka ka Allah liihlakihim titah dihancurkeun ieu kaum teh illa ala lutin kecuali keluarga Nabi Lut ibnataihi nyaeta dua putrina Nabi Lut Za'ura nu kahiji Siti Za'ura warisa sareng Siti Raisa wa imraatihi jeung istrina Nabi Lut as-solihati anu saleh inna sanyana abdi sadaya eta lamunajju yatim nyalametkeun abdi sadaya hum kaya keluarga Nabi Lut ay Luton tegasna Nabi Lut wa alahu jeung keluarga Nabi Lut ajmaina tegasna sakabehna ay mimma tegasna disalametkeun tina perkara yusibu anu bakal keuna ieu perkara al qauma ka kaum Nabi Lut illa mar'atahu kecuali istri Nabi Lut wa ilah anu ngaranna wa ilah al munafiqati anu munafik nya istina teh aya anu salihah aya anu talihah nyata munafiqo qadarna mastikeun kami al-qadaina tegasna ngahukuman kami alaiha ka imra'ah innaha sanyana imra'ah kala minal ghabirina yakti tina golongan anu sasesana ayal bakina tegasna anu sasesana ma'al kafarati sarta jama-jama kafir lituhlaka karena yang dihancurkeun ieu imra'ah ma'hum sarta ghabirin nah aya cenah pamedikan Nabi Lut bagian di jama-jama kafir ku kami kenya ikut dihancurkeun istrina Nabi Lut istri Nabi teh tapi entengeun keur urang keur saha entengeun keur jalmi-jalmi anu boga salaki posisina jadi tokoh ulah ngarasa boga salaki jadi tokoh masyarakat ataupun jadi pamajikan ajengan terus rasaan bakal salamet entengeun tah keur para istri anu suami teh jadi tokoh agama. Wa qara sareng ngaoskeun sa Abu Bakrin Imam Abu Bakar an Asimin ti Imam Asim qadarna lapan qadarna ditahfif dali kalawan ditahfif dalna ditahfif teh teu ditasdidan qadarna habuna di dieu wa fi namli jeung dina surat An-Naml. Wa qara sareng ngaoskeun sa Hamzah tu Imam Hamzah Al-Kisai sareng Imam Al-Kisai lamun juhu kana lapad lamun juhu dibaca namun ju lagi simpah tina anja
anja yunji injaan bahwa munjin bahuma munjiani bahum munjuna. Jadi ku ilmu sorok maka harkatan maka manoy harkatan teh bisukunin nuni kalawan disukunkeun nunna mun tuh. Pakaraju maka keluar ieu sadayana para utusan min ing di Ibrahim disandingan Nabi Ibrahim. Saparantos ngabejaan pikabungaheun ka Nabi Ibrahim disukuhan ku Nabi Ibrahim eta tatamu tekersangwang sehingga rasa takut ke Nabi Ibrahim anu sabenerna saha atuh ieu para tatamu teh geuning disuguhan teh teu dileueut cek eta tamu kami teh utusan Allah kahiji nyata ngabejaan pikabungaheun keur anjeun. Terus daun Nabi Ibrahim aya keneh maksa disareng tujuan salianti nyarioskeun kabunga ka abdi nyata kabeh teh diutus keur ngahancurkeun kaum Nabi Lut anu pagaweanna teh lalaki bogoh ka lalaki awewe bogoh ka awewe. Nah, kaum Nabi Lut teh panu kitu. Kaum Nabi Lut anu darolaka eta LGBT tak tong didukung upamanya undang-undang anu ngesahkeun kana LGBT tong didukung. Cenah geuning ulama di luhur aya nu ngadukung tong dituturkeun. Pakaraju mangka kaluar ieu para utusan min indi Ibrahim disandingan Nabi Ibrahim wasaparu sareng berpergi berjalan ieu sadayana para utusan saparu wau sareng alifna ngiring kana roh ngan pada nulisna rada jauh min qaryatihi ti lemburna Nabi Ibrahim ila qaryati Lutin ka lembur Nabi Lut wa kana jeung kabuktosan eta bainahuma antara dua lembur tersebut naon arbaatu parosin aya 4 parsah. Saparsana teh 3 mil. 1 mil teh 1.600 meter, 1,5 kilo. Jantan antara kampung Nabi Ibrahim sareng kampung Nabi Lut teh 4 parsah kali 3 mil 12 mil. Palamma jaa ala lutin palamma jaa ala lutin ya mursalun palamma jaa mangka tatkala datang ala lutin ka keluarga Nabi Lut saha al mursaluna anu diutus hum ari mursalun eta al malaikatu para malaikat alladzina dhafu anu bertamu ya alladzina Ibrahim maka Nabi Ibrahim qala mangka nyarios saha Lutun Nabi Lut lahum kaya alladzina innakum sanyana aranjeun kabeh eta qaumun hiji kaum munkaruna anu teu wawuh aranjeun kabeh ayatun kirukum tegesna nampikum ka aranjeun kabeh naon nafsi diri kaula inkar dia mah lain inkar tuh mungkaran gitu. Anjeun teh kita tamu tapi asing cenah keur diri kuring teh tuh. Asa teu wau cenah ieu mah. Pahapu mangka sieun kaula antusibu kana yen ngeunaan aranjeun kabeh ni ka kaula bisyarrin kalawan kagorengan wala a'rafu bari teu apal kaula gordokum kana tujuan aranjeun kabeh li ayyi gardin dakhaltum alayya li ayyi gardin karena tujuan naon dakhaltum lalebat aranjeun kabeh alayya ka kaula qalu ngajawab ieu para malaikat nyarios ieu para malaikat el malaikat tegasna para malaikat baljina balik datang abdi sadaya ka anjeun bima kalawan perkara kanu anu kabuktian ieu jalma-jalma fihi dina perkara eta yang taruna anu ngamangmangkeun ieu jalma-jalma ay majina tegasna henteu datang abdi sadaya ka anjeun bima kalawan perkara tunkiru anu teu wawuh anjeunna ka kaula li ajlihi karena arah-arahna ieu perkara baljina balik datang abdi sadaya ka anjeun bil adabi kalawan mawa siksaan alladzi hadabtu anu nyingsieunan kami
qaumaka ka kaum anjeun bihi kalawan allati payasukuna mangka ngamamangkeun ieu jalma-jalma fi maji'i dina datangna ieu siksaan lahum ka jalma-jalma. Gabongana kaum anjeun teh kaum anu teu percaya kana siksaan, dicare ku anjeun teh geuning kalakah narantang, dicare ku anjeun teh kalakah nantang kana siksaan. Ayeuna ge pan sok aya jalma anu kitu, anu geus teu meunang di papatahan, hatena geus geus teh. Mas teh teu sieun kana siksa pangeran, alah nyaritakeun siksa segala rupa. Salat mana teh? Salat kada dastaran gitu. Gitu Pak. Sok aya jelema-jelema na kitu. Wayu kadzibuna jeung ngabohongkeun ieu jalma-jalma ka anjeun. Bari jeung eta jalma anu mujrimin anu daraka depan ku anjeun diajak teh kalakang ngabohongkeun ka anjeun. Wa huwa jeung ari ieu maya sukuna eta ma perkara yasfi anu nyageurkeun ka anjeun min aduwika tina musuh-musuh anjeun wa ma jeung perkara pihi anu eta tetep dina perkara sururuka ari kabungah anjeun. Jadi mubarna anjeun bakal jadi kabungah keur anjeun. Da anjeun teh pusing meureun lamun secara manusiawi mah yang harupan jelema diajak teh kalakah nantang. Wa ataina jeung mere kami ka kanjeun bil haqi kalawan hak ay bil akhbari tegasna kalawan berita bimajiil adabi kana datang siksaan wa inna jeung sanyana abdi sadaya eta lasadiquna anu bener kabehanana fi maqalatina dina ucapan abdi sadaya innal adaba sanyana siksaan eta nazirun bakal turun alaihim ka jalma-jalma. Bari jeung eta lain berita hoak itu. Lain cerita bohong gitu. Pasri bi ahlika. Ayeuna malah pasri mangka kudu lempang ngalempangkeun anjeun bi ahlika kalawan keluarga anjeun. Ayeuna mah geus teu kudu loba tetelepek ayeuna majik anjeun ini bawa anak pemajikan. Bikitain minal laili. Bikitain kalawan potong satu gelan minal laili dina waktu peuting. Aya pasir tegasna maka kudu lempang peuting anjeun bibintaika kalawan dua anak awewe anjeun wa mraatika jeung pamajikan anjeun as-solihati anu solihah pijujin dina sabagian minal laili tina waktu peuting ingda sahari dina waktu sahur wa tabi jeung kudu nuturkeun anjeun nganutkeun anjeun adbarahum katukangeunana ieu jalma-jalma AMC tegasna kudu lempang anjeun khalfahum di tukangeunana ieu ahli jihata sya'rin ain gitu nya ain jihata sya'rin kana arah-arah anu remang-remang anu caang nu rada caang li ajli antat ma'ina karena arah-arah supaya tenang anjeun alaihim ka ieu ahli wa ta'rifu jeung apal anjeun annahum kana sayana ahli eta najuna anu bakal salamet kabehanana. Ayeuna mah untuk kudu loba telepek jika ayeuna mah ieu anjeun penting ayeuna keneh bawa keluarga anjeun bawa pengikut anjeun maranehanna sileuh tigeula bawa ka jalan anu sakira-kira pisalametkeun wala yaltafit jeung ulah ngalirik minkum ti aranjeun kabeh saahadun saurang oge kade lamun geus ieu entong ngalieur ka tukang ila waraihi ka tukangan si ahad ida samiha di mana-mana ngadenge ieu si ahad as-saihata kana cerita kana suara anu tadi li Allah tarta'u karena supaya untuk kaget aranjeun kabeh min azimi matina gedena perkara nazala anu bakal turun ieu perkara bihim ka ieu kaum minal balai nya tina balai. Jadi ulah disampurkeun aya balai ieu mah kalau kasok aya nyampurkeun. Cek berita bakal aya tsunami dan kalau nyampurkeun ka laut. Wamdu jeung kudu ngaliwat aranjeun kabeh hae sutu maruna dina sakira-kira diparentah aranjeun kabeh.
Asiru tegasna kudu lempang aranjeun kabeh ilal makani kana hiji tempat alladzi amara anu marentahkeun kum ka aranjeun kabeh Allah biltihabi kana idit ilaihi kana eta tempat wa huwa sarai tempat eta sokrun jadi tempat dataran anu pi anu remang-remang anu caam anu kisalameteun anu aman wa qadaina jeung ngahukuman kami ilaihi kaya tu si jalma dalikal amro kana itu urusan anna dabira ulai sanjana tungtungna ieu kaum-kaum eta maktungan anu dipotong musbihina tur anu isuk-isuk kabeharan aya wa akbarna tegasna ngaberitakeun kami luton kana bilut andalikal amri dina itu urusan inna akhira haula'il mujrimin sahyana tungtungna ieu jalma-jalma daraka eta mustaksilun anu terus-terusan anu nyambung ala duhulihim dina nalika asupna ieu jalma-jalma fi subuh dina waktu subuh aya tegasna yatimmu sampurna non istiqsaluhu nyambungna ieu jalma-jalma dina siksaan ala duhuri subhi dina waktu tembongna caam hatta layam kuasa hingga ternyesa min bukti kaum usaha ahadul saurah oke terus digencar ku siksaan anu dikirimkan ku Allah ka kaum Nabi Lut tapi kan ka isuk-isuk ternyesa saurah oke wajaa ahlul madinati yastabshirun wajaa datang saha ahlul madinati ahli kota ay Madinah tu sadumin tegesna kota Sadum ila dari Lutin ka lembur Nabi Lut yastabshiruna bari nembongkeun ka bunga ieu si ahli Madinah ayat haruna tegesna nembongkeun ieu ahli Madinah asurura kana bunga bi adyapi Lutin kalawan pirang-pirang tamuna Nabi Lut wa qalu jeung ngomong ieu ahli Madinah pokna nazala geus turun bi Lutin ka Nabi Lut naon salasun tilu perkara minal murri tina kepahitan minal maradi gitu ya tina anu dikeunkeun mano aina qattu teu ningali kaula qattu sama sekali asbaha kanu leuwih caang naonana wajahna wala asana jeung teu anu leuwih alus naonana saklan posturna minhum tibatan ieu para tatamu padahabu terus aridit deui ieu para tatamu ila dari Lutin ka kaum Nabi Lut tolaban bari nyupri yen kuti Nabi Lut liulai kal maradi ka itu jalma-jalma anu amron teh anu sedengan anu bejeunna jadi kaum-kaum Nabi Lut anu ngadenge aya tamu ka Nabi Lut kusababaya informasi ayat tamu di Nabi Lut jadi jelemana karana sek cenah didatangan ya berarti meureun sate acan datangna siksaan ka orang kaum Nabi Lut qala nyarios lahum ka ieu jalma-jalma ahlul Madinah sahalutun Nabi Lut innaha ulai cek Nabi Lut innaha ulai sanyana ieu para tetamu eta toipi semah kuring palatuk dihun mangka ulah ngagorengkeun aranjeun kabeh aya palatuk dohiru tegasna mangka aya pala tadharu tegasna mangka ulah nembongkeun aranjeun kabeh ari kana kawirang kaula indahum sandingan para tatamu jika tu maneh teh maneh aya geus resep teh ulah sakerakeun cenah lah eta mah samah kuring tong diganggu Paina bayi pamang kasanyana tamu eta wajib non ikramuhum ngamuliakeun tamu. Paida kosong tumu mangka di mana-mana ngamaksud aranjeun kabeh hum kata tamu bisuki kalawan goreng kana mangka kabuktian naon dalika itu bisuki eta ihanatan ngahinakeun bi ka kaula. Itu berarti satu acana dikirim siksaan. Wataku jeung kudu sieun aranjeun kabeh Allah ka Allah fi fa'lil fahisati dina migawe karacutan. Penteu kaum ningali anu kasep lalaki teh. Kaum mujrimin Nabi Lut, kaum mujrimin Nabi Lut, teu kaum ningali batur anu kasep. Aya saya mah disamburkeun ke kaum Nabi Lut.
Ini ada resepna kalalaki teh ya. Wala tuhsuni jeung ulah ngahinakeun aranjeun kabeh. Aya wala tuhjilu tegasna ulah ngahinakeun aranjeun kabeh ni ka kaula. Kumaha jawabna dicarek itu? Kaum mujrimun qalu ngaromo ya ahlul Madinah pokna awalam nanhaka anil alamin. Awalam nanhaka nah henteu nyarek aranjeun anjeun anil alamina ti sakabeh alam. Ae maksudna ae tegasna alasna nah henteu kuring sararea eta qadnuhina teman-teman dicegah kuring sararea ka kajeun antukal limana tina yen ngobrol anjeunna ka urang sararea bi ahadin di hiji jama minan nasi di jama-jama ida qasodna di mana-mana ngamaksud abdi sadayahu kasih jama bil fahisati kalawan kalajutan. Kenapa kita bicara segala lupa kita lebih coba orang ngobrol. Kenapa kita bicara segala lupa? Tapi bebas ngobrol sih salah. Ada yang ngobrol di jeung tetamu didinya. Wakana jeung kabuktosan salutun Nabi Lut eta yanha nyegah Nabi Lut hum ka jama-jama anha tina ieu fahisah biqadri wus'ihi kalawan kadar kemampuan Nabi Lut. Diusahakan semaksimal mungkin. Qala nyarios Nabi Lut haula'i banati in kuntum fa'ilin haula'i ari ieu eta banati anak awewe kaula patazawiju mangka pek ngarawin aranjeun kabeh hunna ka banati in kuntum lamun kabuktian aranjeun kabeh eta fa'ilina anu migawe aranjeun kabeh qada al watori kana nyumponan kajahatan tepikeun ka mau berkorban Nabi Lut. Pokoknya mah ulah diganggu sama kuring mah. Lamun anjeun ayeuna erek nyamperkeun sama kuring bari jeung ngajak pahisah, tah lah anak-anak kuring kawin dia. La umruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La umruka yakti ari umur anjeun eta qosami sumpah kaula. Wa hala sareng ari ieu dauhan eta qosamun sumpah minal malaikati ti para malaikat. Bihayati Lutin karena kehidupan Nabi Lut alaihissalam innahum sanyana ieu si kaum eta lafi sakratihim yakti aya dina weureuna ieu si kaum geus weureut aya fi siddati ghilmatihim tegasna dina kacida tenggelamna ieu si kaum allati azala anu matak ngaleungitkeun ieu allati ukulahum kana akalna pemikiranna ieu si kaum teu kudu dicare. Geus weureut teh aku pangaresepna. Jelema lamun geus weureut ku pangaresepna, akalna teh bakal dendek teh. Akalna teh. Lamun dipikir-pikir mah kaharti ngan dipraktekkeun hese. Siga jelema nu geus hobi kana nguseup. Upan sabaraha 10.000 sabaraha 100.000 bakal dibeli. Jadi geus katutup akal teh. Tapi lamun dibentak ku pemajikan 50.000, wah, mikir 2 kali. Tapi yang melihat jadi eta gambaran jelema anu geus copot akalna, akal anu sampunana geus copot. Bahasa Al-Qur'an mah innahum lafi sakratihim ya'mahun. Eta jelema eta kaum Nabi Lut anu LGBT teh emang geus lafi sakratihim teh. Geus aya weureutna allati azalat ukulahum ya'mahuna bari kapahum baralimun kabeharana ayatahayyaruna tegasna baralimun ieu kabeharana geus hese ka hareupanna ge jelema anu geus ka geus ka kurung hobi pakai payak baluna mangka kumaha pakai payak baluna mangka kumaha bisa narima ieu kaum-kaum kaulaka kana ucapan anjeun. Katakan dia disebutna sumpahna malaikat. La umruka innahum lafi sakratihim. Dau malaikat ka Nabi Lut. Cek malaikat demi umur anjeun, artina demi salila hirup anjeun, innahum lafi sakratihim. Kaum anjeun nu karana itu da aya dina sakar. Aya dina weureut. Ya tahayyaruna. Sehingga mereka mau bisa nerima. Wayal tapi tuna jeung moal bisa ngalirik ieu jalma-jalma ila nasihatika kana nasihat aja. Geus begitu mah hese. Di papatahanana hese di nasihatanana.
akhirna faqadat humus sayhatu musyrikin faqadat mangka kena hum kasih kaum mujrimin naon as-sayhatu suara anu kacida ay sayhatun azimatun tegasna suara anu kacida muhlikatun anu ngahancurkeun musyrikina bari arasup kabehanana ada hilina tegasna asup kabehanana fi waktu syuruki samsi dina waktu isrokna panon poe torojol teh dibere gelap dibere sorak petir asup kaeta jalma-jalma kaum Nabi Lut anu daroraka teh terusna pajalna mangka ngajadikeun kami aliyaha kana luhurna eta kota Sadum aya Madinah ti tegasna kota sapilaha kana panghandapna ieu kota wa kanat jeung kabuktian naon kirahum perkampunganna ieu kota eta arbaatun aya opat pihak dina eta kota teh arba'u mi'ati alfi muqatilin ari 400.000 anu merangan anu ngabunuh. Jadi sekitar personilnya seperti itulah banyaknya diangkat eta kota Sadum anu luhurna dibalikeun jadi kabelahana sanggeus kitu wa amtorna jeung ngahujanan kami alaihim ka ieu ahli Madinah ay ala ahli Madinah ti tegasna ka urang Madinah ka urang kota Sadum qobla tamamil inqilabi dina samemeh sampurnana dibalikeun samemeh sampurna dibalikeun dihujanan heula ku batu aw alaman atawa kajalma kana anu kabuktian yasiman minhum ti mujrimin eta kharijan anu kaluar anil madinati tina kota biamkana kalawan yang kabuktian yasiman eta goiban anu keur indit bi saparin dina nyanyabaan aw goerihi atawa salian di sapar bahkan jelema anu doraka anu keur nyaba oge katibul ka batu teh hijaratan kana batu min sijilin dina sijil sijil teh aya wahlin tegasna anu becek matbuhin bin nari anu dipasak ku seuneu jadi batu teh batu anu tina lumpur anu mengandung api lamun ceuk basa urang meureun lahar alaihi anu etep kana eta batu teh kitabun anu catetan geus ngaranna teh jelema hiji-hijina inna fi dzalika sanyana eta tetep dina itu anu disebutkeun aya pima tegasna dina perkara dukiro anu itur ieu perkara min qissati Ibrahim dina kisahna Nabi Ibrahim wa qissati Lutin sareng kisah Nabi Lut la ayatin yakti jadi pirang-pirang ayat ayalah ibratin tegasna yakti pirang-pirang pieunteuleun lil mutawassilina pikeun jalma-jalma anu daek tafakur lil mutafakkirina tegasna pikeun jalma-jalma anu tafakur sehingga diparentahkeun tafakkaru fi ayatillah pakinya tafakur dina ayat-ayat Allah tong sok lobanya ditakeun anu teu aya manfaatna teu aya maslahatna ngabahas ilmu bari jeung naon da moal kataekan lah geus we ieu tafakur ieu nu babari bageula zaman bageula jelema anu daroraka ka Allah padahal mah Allah geus ngirimkeun utusan ngirimkeun para utusan ngirimkeun nabi ngirimkeun rasul anger keneh wae buktina seperti itu wa inna jeung sanyana ieu kota aya Madinah ta kaum Lutin tegasna kotana kaum Nabi Lut eta labisabilin mukimin yaki aya dina jalan anu tetep aya pitorikin tegasna dina jalan sabitin anu tetep lam yuhab anu teu dipikasieun ieu torik walladina jeung ari jalma-jalma yamurruna anu ngalaliwat ya alladina minal hijaji di negeri Mekah di negeri Hijaz ila Syami ka negeri Syam eta yusyahiduna nampokeun ieu jalma-jalma hakana eta Korea timbang ngalalajo dan anu tadina eta kota sakitu loba jelema teh diangkat ku Allah disungsengkeun bari ejeung dihujani ku pirang-pirang batu. Inna fi dzalika sanyana eta tetep dina itu anu disebut ai fi kaunil Madinati tegasna dina kaayana kota
eta musyahadatan anu kasaksian linnasi ku jalma-jalma fi dhihabihim dina leungitna ieu kota wa iya bihim jeung balikna ieu kota la ayatin fi dhihabihim dina inditna ieu jalma-jalma wa iya bihim jeung balikna jalma-jalma eta la ayatin yakti ayat la ayatan yakti jadi ayat ayat ibratan azimatan tegasna jadi ibrah jadi pieureun azimatan anu pohara lil mukminina pikeun jalma-jalma beriman. Dan kudu ngeundeung ka dinya urang teh. Yang jalma-jalma neraka teh bakal dihancurkeun. Komo bari jeung nantang wae mah teu meunang dibejaan. Anu ngabejaan kalakah dibui. Aya anu ngabejaan bener kan dibui gitu. Ailikulin tegasna pikeun masing-masing ailikuliman tegasna pikeun setiap jalma amanah anu iman ieu si jalma billahi ka Allah wa sadaqa jeung ngabenerkeun ieu si man al anbiya ka para nabi fa innahum mangkasanyana ieu sadayana eta arabu arapaleun ieu jalma sadayana mukmin annama kana sanyana perkara haqa anu nyata ieu perkara bihim ka jalma-jalma minal adabi tina siksaan eta li mukhalafatihim karena nyulayaanna ieu jalma-jalma li Rasulillah ta'ala ka para utusan Allah taala sehingga ulama teh diwanti-wanti boro-boro aya nantang anu sakira-kira matak melecehkan kana agama sakira-kira melecehkan ka para utusan hindari semaksimal mungkin ulah sok nyoo cai ari mung baseut mah ulah sok nyoo deuminya bisi kasunut ulah nyawa seuneu bisi kaduru. Jadi ulah kana-kana bae da teu dicaret, bae da aya keteranganna ti para ulama oge anu matak nimbulkeun ayana seuneu anu gede tong sok diulinkeun ka seuneu leutik teh. Amal ladina anapun ari jalma-jalma la yu'minuna anu teu iman ya alladzina eta payah miluna mangka mawakeun ieu alladzina kana ieu perkara kana majaa mahaqo ala hawadisil alami kana pirang-pirang kejadian anyar-anyarana alam. Ai jelema nu teu iman mah moal balik ka dinya mikirna teh eta mah alam sudah bosan dengan kita. Geus kolot cenah teh. Itu cuaca ekstrim itu mah alam jelema nu teu iman mah bakal karena itu ngomongna teh. Nah jelema anu iman mah sanes ngomong gitu tapi jadikeun pieuteun. Ya sakitu ayeuna zaman Nabi papangi jeung alam dunya diibaratkeun kana nini-nini geus kolot eta alam dunya teh. Terus akhir zaman anu geus disebutkeun ku Kangjeng Nabi saya di zamanun geus mulai nampak ayeuna teh pira urang teh kieu wae hirup teh ka urang ka keluarga urang anak pamajikan anu pokona kan eta geus loba penting pikiran teh batul aya teu bisa ngelempengkeunna mah teu bisa ngajakna nu mampu urang memenang diri sorangan anak pamajikan nyala mun aya mah kamampuhan siga batur tapi kan kawani dibuihna peh euy teh mah ai boga kawani mah wa in kana jeung lamun kabuktian wa in kana jeung wa in jeung sanyana kalakuan jangan titik di dieu nya wa in jeung sanyana kalakuan eta kana kabuktian saha ashabul aikati para penghuni aika aya tegasna wa inna sya'na jeung sanyana kalakuan enten inna in mukhaffafatun min inna sakila asalna innahu enten isimna dibuang aya tegasna wa inna sya'na jeung sanyana kalakuan eta kana kabuktosan saha ashabu bid'atil asjari para penghuni bid'atul asjar daerah anu pinuh ku pepohonan bahasa Qur'anna disebutna ashabul aikah wa kanu jeung kabuktian ieu jalma-jalma eta yaskununa cara ricing ieu jalma-jalma hadina aikah wa kana jeung kabuktian naon aksaru
sajarihim. Kalau lobaan tatangkalana ieu si jalma eta adduamu pirang-pirang anu lawas. Etaladzalimina yakti anu darolim kabeharana. Begitupun sakumaha neme dicarioskeun tentang cerita-cerita kaum Nabi Ibrahim jeung kaum Nabi Lut. Yen baheula oge, yen samemehna oge, yen di antara kaum anu darorakah teh aya anu disebutkeun ashabul aikah. Jadi ashabul aikah teh hiji jalma anu cicingna di dataran anu penuh dengan pepohonan. Maranehan oge jadi jalma-jalma dolim. Dolimna kumaha eta ashabul aikah bitakdzibihim kusabab ngabohongkeunana ieu ashabul aikah Syuaiban kana Nabi Syuaib alaihissalam. Pantakomna mangka nyiksa kami minhum kaeta ashabul aikah. Ashabul aikah kaum Nabi Syuaib kusabab dolim kana Nabi Syuaib tuh ngabohongkeun kana Nabi Syuaib dihancurkan ku Allah. Kumaha kehancuranana ruwiya diriwayatkeun naon annallaha ta'ala sajana Allah ta'ala eta sallato nguasakeun Allah alaihim kaya ashabul aikah al-hurra kana panas sab'ata ayamin dina salila 7 poe hatta akhoda sehingga nyokot ieu cuaca panas di anpasihim kana napasna ieu jalma-jalma wa qarabu jeung ngadeukeutkeun ieu jalma-jalma minal hilaki tina kehancuran dibere cuaca panas tepikeun ka teu bisa karehna. Paba'atha mangka ngirimkeun insyaallah Allah lahum ka ieu ashabul aikah sahabatan kana awan kadillati seperti iuh-iuh. Terus ku Allah dikirim awan anu katingalina aya iuh-iuhan pal tajau terus nyalindung ya ashabul aikah ilaiha kana eta sahabat wajtama'u jeung kumpul ngariung ya ashabul aikah tahtaha dihandapkeun sahabat litadalluli pikeun iuhan saking ku panasna biha kana eta sahabat paba'atha mangka ngirim saha Allah Gusti Allah alaihim ka ieu ashabul aikah min hatina sahabat naron kana seueut bahraqat mangka ngaduruk ieu seueut hum ka ieu ashabul aikah jami'an tegasna sakabehna murukana meureun tempat iuhan aman meureun jalma zaman ayeuna mah lamun acur dunya cenah rek kamana rek ka planet Mars cenah. Jor-jor ka planet Mars segala rupa. Tahu sok dituturkeun informasi anu seperti kitu mah. Komo video nanti jalma kafir mah sedikeun. Rek kamana sia dipatkeun ku Allah di bumi. Tong sok benang di bawono ku riwayat ku cerita jalma-jalma kafir. Mata bohongkeun kana akhirat teh. Wa innahuma jeung sanyana ieu dua kota qaryati ka Lutin. Wa innahuma jeung sanyana duanana qaryati Lutin tegasna perkampungan Nabi Lut wa qaryati Syuaib jeung perkampungan Nabi Syuaib eta labi imamin yakti aya dina jalan. Imam teh jalan di dieu mah. Labi imamin yakti aya dina jalan mubinin anu pertela aya pitorikin tegasna yakti dina jalan wadihin anu jelas yamuru anu bisa ngalewat saha ahlu kata orang Mekah alaihi mah ka eta dua perkampungan kalalajoanan ku urang Mekah dalam diri kasam ayo urut perkampungan Nabi Syuaib urut perkampungan nabi-nabi sebelumna kampung Nabi Lut sehingga dijadikan ibrah kudu dijadikan pieunteunan sakumaha urang aja manayana itu aya puting beliung aya tsunami aya deui gempa aya deui likuifaksi teh anu taneuh ngagolosor geuning jadi paling terencai ngumpul taneuh oge dibikeun ka imah masjid Paralita eta pieunteunan ke urang narek kieu wae gitu hirup teh akhirna jantan kamotivasi batin urang anu tadina hoream salat jadi daek salat anu tadina hoream ngaji jadi daek ngaji bantah pakurangan
Walaqad kadzdzaba ashabul hijri wallahu a'lam.